Mon. Mangga. Eh, Mon. Mang, Kamana, Mon? Ka mana? Nya aing rek jajan aing maneh. Bener ah. Nya heueuh sia mah jeung teu bener. Boga duitnya. Ih. Nah, sok ngalece teuing, ngece teuing. Mana? Oh nya? Aing yang jajan. Jajan naon? Naon nu aya eta? Ih, menuna baca, oh menu. Oh. Kieu pedas, bakwan, tempe goreng. Eta we atuh bakso ikan aya. Ada, ada. Bakso ikan Ya, maribuan. seberapa itu? Bakso maribuan lah. Maribuan. Oh, maribuan. Oke. Dulu. Lah. Plastiknya mana? Tanggal aja. Segar ya. Bakso ikan. Tapi nu mujana ladana. Ya. Ulah teu lada, ulah lada teh. Ribuan, Mon. Heeh, sok sok 5 ribuan ah, mie loba. Aing cuma pula kau dagang teh. Eh? Nya. Gua atuh aing lapar ieu. Kela, ieu saya. Terus keroncongan ki beuteung ya. Tuh, kosong itu kan sedaki ge. Ah, macam mana pula kau aing salati mana aing pingsan. Iya, iya, nges, iya, nges. Nges, nges. Aing Kalem, kalem. Udah minta teh make kalem teh. Helm sama helm. Ada eta lain bakso bontor. Ikan naon eta? Paus, paus. Aduh, mantap euy. Paus ieu mah. Paus. Paus. Sok atuh. Segera-gera ya. Ah. Ya. Nges ya. Ah, nges. Ya. Bener bakso ikan teh? Bakso ikan. 5.000, 5.000. Kang, buka duit 50 teh? Keren. Lain nek nyeruakeun bising palsu ieu duit urang. Oke, pakai mayar ka dia palsu kita oh. Oh, gitu. Nyeruakeun, nyeruakeun ieu mah. Ya, Man. Tah, Saruakeun gitu. kumaha nya? Barek nyeruakeun ieu teh. Jeung duit urang bising beda. Tipen kok aing sih. Cuman tukang warung leker gitu. Hah? Sabaraha eta teh bieu teh? 5.000. 5.000? Heeh. Ya, Jadi meureun pulangan 45 nya. 45 pulangan. Makanya mau dipulangan ngaco ting. Buri ya, balik maghrib ah. Bisa dirawuk keom sieun. 10, 20, 40, 45. 45, oke. 45 nya. Siap, Nuhun, nya. siap. Bakso ikan menang. Duit menang. Nuhun, Mon, Mon. Nuhun. Sama sila ayo Kang nya. Yuk. Ulah ulah bisa dirawuk keom sieun ah. Mangga, mangga, mangga. Yuk. Yuk, nuhun. Oke, oke. Aing tadi teh mikeun duit 50 si Amon teh. Aduh, anjing si Ramon. Duit aing dibayar gitu. Goblok si Ramon. Si Ramon, eh. Wah, kabur ah. Ayo, ayo,